jeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pang beberahman Bung Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna balik tilu sakambangan ye dongeng para mitra karangan kiliksa ayuna para wargi saja yang ngincak bagian K21 mangatu Mang Jaya sapara kanca di studio ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Capkeun sileu Nyai jeung Sirukala. Buanana terus mapai-mapai trotoar mobil jeung motor katut kendaraan sejena menipa suliwer. Sorana tinggara rumpas lang jeung sorak lakson matak kadeng-kadengena. Tapi bikin sileu Nyai jeung Rukala mah asa teu kadenge jarong John we leumpang bari mikir-mikir pilampahin. Beuki lila nu laleumpang beuki jauh nu diliwatan ku sileu Nyai jeung Rukala. Kabeneran nu berasna ka terminal bus. Hari tate beki deket baik, hari kaayaan beki poe. Malah mati lila oge kadengnya bedung isa bilangan. Muka beneran kaliwatan kuduaan. Tapi bubuhan di kota wanci isa mah rame keneh kujelem. Serob buanana kahiji tempat tetela dirinya menjelmana rame pisang. Balawiri bangun rarusuh, muka kaler, muka kidul, muka wetan jeung kapulon. Pamuis dipuguh aturan, foreng geus tepi ka terminal bus. Regerukala jeung sileu Nyai areureun sisi toko terus duanana culang cileung neangan sasaran walus. Waduh, rame pisan euy kabeneran euweuh polisi nu jaga. Sigana bakal luasa yeuh. Sileu Nyai ngaharewos ka Rukala, Rukala unggeut tanda ngarti. Rek ngajawab teu kaburu sabab aya jelema anu ngaliwat ka hareupeunana. Sileu Nyai ngaranyug sabab asa wawuh manehna apal kana keuritan dunya. Sile Nyai Noel Karukala nubi toel ngarti terus ngareret pok nanya lalauna. Naon euy, ayo aneh. Aya pilaukeun? Bener euy. Lauh, sigana lindeuk tuh. Timbo bagajina euy, aduh, cibuy gitu. Oh, jelema nubi ngaliwat kareun urang. Anu ngajingjing kantong leutik euy. Sile Nyai nerangkeun nubi ngaliwat. Saha teh di mana maneh wawu? Cik Karukala sumuk kaget. Munte salah tukang soto nu diceritakeun ka maneh. Apa dewek kana deganana jeung beungeutna? Yakin euy, wabur loba duitna. Sebab tukang dagang sigana warek balik ka lemburna. Kumaha caranana? Cik Sileu Nyai bari ngarahuf bangun capek. Rukala ngahuleng mikiran caritaan Sileu Nyai. Ari panon mureleng kanu tadi ngaliwat, sigana mah nu disebutkeun ku Sileu Nyai teh Manggana. Sabab memang bener harita Manggana. Ngaliwat nakadinya terus limpang lalaunan ngadeketan bangku parantidiu. Kusileu Nyai jeung Rukala diawaskeun kalawan taliti. Kurang tuturkeun we atuh hayang nyaho tu geuning tu diuk dina bangku. Lamun balanga kantongna rebut kurang terus bawa kabur. Rukala usul. Bisa kitu euy tapi berat risikona. Kudu ngitung heula keur pinumpateun. Da kudu salamet atuh bisi dikoroyok ku jelema ge. Apal mah tak cilaka urang teh. Sileu Nyai singgah setengah hati. Lantaran asa kurang laluasa pikeun ngalaksanakeun kajahatanana. Keun ku dewe kurang sabet. Mani mah tadi mah beres we. Tuk
kala si ganu nafsu. Manehna boga rasa geus loba pangalaman, pikirkeun yen dirina beda jeung di kampung. Dirinya beda jeung di kampung. Ya teu naon tapi maneh kudu hati-hati, yeuleung Bang Deui. Urang deukeutan jelema teh. Si Nyai ngarawel pigeulang Rukala. Tuluy ditumpun si ganu lolong, ari Rukala asa meunang ilham. Kala terus api-api teu nempo leumpang utag atom si ganu lolong. Saliwat masih Nyai keuleum tapi untung buru-buru ngarti kana siasat si Rukala. Akhirna tuluy nungtun Rukala dibawa ngadeukeutan kana bangku. Mudidiukan ku Mangganda tea tilila geus tepi pok si Nyai nyarita ka Mangganda kalayan sopan. Punten pangiring calik sekedap tuh. Ieu kamu pun adi sun. Oh mah, ngadeun mangga. Mangganda ngajawab semuk kaget. Kituna bari ngisen saeutik atuh gek Rukala diuk digireun Mangganda. Panon gular-giler neangan bongohna Mangganda. Hatena rada dagdigdug tapi nafsu kalah kabuki ngagedur. Hayang geura ngarebut kantong nu dibawa ku Mangganda. Sabab boga sangkaan yen eta teh nu dieusi duit. Meunang sawatara jongjongan mah Mangganda cicing bae. Bari nalingakeun beus nu rek ini. Kitu deui si Nyai jeung Rukala caricing kalayan tenang. Padahal mah bari ngincer bongohna mangsa. Kaayaan di dinya kabeneran rada poek, lampu kahalangan ku beus. Anu eureun teu jauh ti dinya, sajabati kitu teh jelema meuli ngageleg. Anu ngajadikeun Rukala bingung sabab susah pilumpatin. Atuh meuli ngageremet hate Rukala, sok sieun Mangganda init manten. Samemeh duitna meunang, kitu deui si Nyai hatena teu bisa tenang. Sabab mungguan Rukala nurek mewak lauk. Sedang kaayaan rada kurang hade, meunang disebutkeun matak bahaya. Tapi Rukala geus kalinih ku nafsu. Perhitungan nu asak geus teu dipake. Manehna leuwih nafsu kana duit, matana geus molotot bae kana kantong Mangganda. Muharita keur niuk kalayan tenang, jeung teu boga kacurigaan. Dina hiji mangsa jelema rada carang aya lowongna. Pikeun kabur Rukala meningan sakilat ngarawel kantong. Retak lumpat Rukala kebeg Mangganda ngakebeg satakar kebeg. Sabab kantong nu dicekal geus leungit sakedapan colohok bengong. Sanggeus rada lila kakara sadar keu ngagorowok tarik pisan. Bangsat! Bangsat tulungan kantong kuring dibawa. Cek Mangganda bari nunjuk ka Rukala. Muharita geus jauh lumpat atuh puguh kaayaan ngadak-ngadak jadi ribut. Jelema ting rarenyag ngadenge Mangganda ngagorowok. Rukala panik peretak lumpat beukit hari. Puguh kanyahoan ku balarea keur pada nyurakan. Digorowok nyerbut tewak ramit. Atuh puguh we. Mun rame nu geusit memang ngilungudan, tapi nu babari kasih mama kalaka colohok bengong. Rukala nu kabur beukit hari puguh beuki nyurigakeun. Babari pisan katempona peretak Rukala lumpat kana jalan leutik. Sup kagang terus hibrit bari ngajingjing kantong. Kerung aya motor nu ngudag horeng polisi nu kabeneran nyaho kana eta kajadian. Rukala panik tapi samemeh bisa kabur. Motor geus aya di jigireunana malah haok polisi nyentak. Beureun sia, baduel teu naon kalakuan teh. Mun teu eureun dibabuk sia kuaing. Cik polisi bari malangkeun motor. Megatan pijalanan Rukala tapi Rukala jadi nekat. Leuwer kantong dibalangkeunna. Dibalangkeun para mitra bari ningang pa polisi. Lepa polisi ngelok plos kantong dilepas kalayang kucuprak solokan nu teu jauh ti dinya. Sabuat polisi ngelok Rukala mangan sakilat ngajejek pingping polisi nu masih keneh tumpak motor. Seak beuk kaleong bu motor ngagoler nu tumpak na kapaksa namru. Sabab gerakan Rukala memang kacida kesitna bareng jeung kitu rob kadinya loban ngudag. Rukala beuki nekat ngandrek ngalawan sieun jalan ka pegatan. Akhirna cenah Rukala luncat beretak lumpat deui satarikna. Udag, heudag. Polisi ngagorowok mitah mudan. Ari manehna rikat udang terus ngahudangkeun motorna. Kerung dihirupan deui tapi barang rek dilumpatkeun nyusu Rukala. Jalan beuki hilin ku jelema mudan. Teu bisa gancang heang silina dihirupan buriak jelema nyingrai. Seot motor meni tarik lumpatna tapi tetap teu bisa kebat sabab ganglu diliwatan beuki heureut ka terubur-ubur loba jelema anu mudag. Lain saeutik mudag para mitra jelema teh malah polisi nu daratang lain saeutik. Rukala padang mudag harita teh para mitra. Akhirna teu bisa kabur lantaran geus katingker. Dikepung wakul buaya mangap tungtungna Rukala nyerah. Ku polisi dibangkol sarta dibawa
kapos nupang dikit. Ari silenya ibarang jeung ngagorowok na manggana. Maneh namah tilo bapamola. Baturna pahibut lumpat teh silenya imah mundur na jauhan lalaunan. Buki lila buki jauh akhirna srog ka tempat anu aman. Terus nginci drek balik ka imahna make jalan upa tukang tonggong jeung rukala. Atuh salamet teh bisa katewak nu tinggal dan manggana anu ngaharup bingung sabab kantongna direbut ku rukala. Manggada meni lilis awakna anak brak diuk keneh didinya. Tekuatir mudag tuurna meni ngeleper pop ngomong sorangan. Aduh ampun Gusti. Nah bet ayah-ayah wah itu aripanya nanti jelma lolong. Tadi dia orang jelma gelo. Duh ampun Gusti lamun kabur mah dibabuk syakwain. Manggada ukur bisa kukulutus awakna lilis lungse taya tangan pengawasan. Amak nyedek tanaga midek akhirna ngan ukur ngaharuk bingung. Jalma-jalma nu ngagimbung di dinya teu aya nu bisa nulungan. Malah kalah aya nu nganaha-naha pajarkeun teh teu ati-ati cenah. Puguh manggana beuki keuheul akhirna mah jelema nu ngagimbung teh sing laleos hiji-hiji. Da puguh pada boga tujuan sewang-sewangan mangka ningges beuki peuting harita teh nu ngagimbung di terminal kabeh ge arindit kana jauh. Itu di manggana harita rek balik ka lemburna. Dan hanya kal samemeh tepi ka lembur barang aya nu ngajamret tapi najan kumaha kaayaan di kota sakumaha ramena oge jeung deui sakumaha kejemna kahirupan di kota tetep wae masih kene aya jelema nu karunyang sarta wani ngorbankeun tanaga atawa sabagian harta pikeun ulungan anu keur susah harita ge nya kitu para mitra nu sejen ting laleos ningalkeun manggana teh aya hiji pamuda nu ngadeukeutan ka manggana. Gek diuk jijirinana, pok pamuda nanya kalayan sopan. Punten padu pi babate sajenengan, seleti mana kawit? Mangun katelah gana kawit tipa kampungan ujang. Mali ayina wade wangsu, ujang nanging hanyaka. Artos bang sadayana aya dina kantong direbut ku batur. Aduh, bangke ujang margi eta tekein kekempel atu. Ayina bet karebut ku batur, cek mangganda baridu marida. Si pamuda umut-umutan tanah ngardi. Oh, gana jenengan teh rupi di dieu ngada makanan naon. Si pamuda nanya deui kalayan sopan. Si gana bener-bener ngarasa watir. Kamanggana da katara meni daria naker. Mun teh usaha kana dagang, encep nanging. Lah nya eta teh dasar nuju susah. Bet mun teh semplek, teh semplek muncak semplak. Ari jalma leutik mah ujang. Mangte kawitna mah gaduh jongkon berdagang nanging sasasi muka langkung modal mangse paing mabadog. Alih mah pun mangte hampir cilaka atuh pugag mangte da teu gaduh modal. Nya mangte ngica jongko artosna dianggo modal deui. Aina parandos katingal hasilna sarta mangte aya maksad bade wangsul. Beriman pun bojo nanging aduh sial deui wae ujang. Artos keung kekempel teh. Seep sadayana tak kitu ujang. Sial mangte. Cik manggana para mitra ngabudalkeun isi hatena. Si jajaka meningarahuh bangun capek, ngilu mangsusahkeun ka manggana. Tilila pok narita deui. Beh, kawatos teuing atuh mangun cing sabar tawakal we. Da memang kitu geuning. Usaha teh sok aya gogodana, kirang-kirang nama sabar matak aral. Neng owat ulah adik mana. Upami kiat keneh mah usaha-usaha dewe ulah ponok pangharepan. Kena da batur mah kabisa nangan ngajam-ngajam rek. Rejeki nangan sakitu, urang mah nedawe kanu maha kawasa supaya dipaparinan rejeki nu halal. Tai nabi bade wangsu mah margi parantos meni ye. Mangatu ye tampil hartos sapedi lumayan kang ongkos bis mah. Eta pamuda nangtung para wargi. Terus nyodok saku baju sarta ngasongkeun duit ka manggana. Lobana teu lobana teu katara buka teuing sabaraha manggana kalah coloho lantaran asa-asa rek narima pok si pamuda nyarita deui. Ulah teuritan teh mah atuh lumayan kanggo ongkos. Wah, atuh nuhun atuh udang aduh meni ngarepotkeun pisannya. Manggana akhirna mah narima kana eta deui. Lantaran memang butuh sabab balik teh kudu make ongkos da geus batur. Geus kitu pok manggana nyarita deui saleneh si pamuda ini. Hadir nuhun ujang. Nging kanggo tawis ti mah mang teh hoyong terang we ka jenengan ujang teh saha jenengan teh. Ulah seureumutan mang. Lantaran abdi moal masian terang kana perkawis wasta abdi sabios da moal aya naon-naon.
Dengawe tampi artos permios abdi bade wangsul. Si pamuda ngajakan sasalaman heula kapal Granggana. Bajan bari colohok oge Manggana narima lingin pamuda. Geus kitu mah leos we ini. Ku Manggana diteuteut meunang gerentes dina hatena. Hatur nuhun Gusti geuning aya keneh we nya ka bapada manusia. Padahal boro-boro wawuh tepung ka karapoe ieu. Mudah-mudahan we manehna sing diganjar ku Allah ngan hanya akal pedi. Tina bijakin ngaran tapi tina naon da kitu kahayana. Mungguh pikeun Allah mah naon teh. Hartosna mah dengan sagala ge tiasa bae moal pahili jeung moal kasamaran. Sok sanajan manehna teu nyebatkeun ngaran. Manggana ngupat dina hatena ayeuna mah ngarasa rigrig deui. Lantaran bari jeung bingung oge aya keneh nu mikanya ka manehna. Akhirna jeung Manggana nangtung terus muruk kana beus. Ngajug-jug ka daerah manehna sok sanajan ngamboga duit saongkosin oge Manggana ngarasa lugina hate pinu ku pangharepan. Nasohela Wanamitra.
kaum dangu bareng jeung inditna Mangganda kalemburna. Harita Ruka lagi dibawa ka kantor polisi terus diperiksa saperluna. Sanggeus tetela ngaran jeung tanda-tandana, para petugas memeriksa meuting rarahu dari napas panjang. Lantaran tetela nu katewak teh Rukala, aya sababaraha poe ka tukang padaneanan. Alatan kabur ti banceun, sarerea ngarasa bungah terus harita kene Rukala dikeureum heula. Dina tahanan di kantor polisi, pikeun diayakeun paparikasaan anu leuwih taliti. Lantaran geus yakin Rukala lain jelema jahat biasa, tapi bakal narima hukuman tidak dua perkara, kahiji alatan kabur tibui, kadua alatan ngarampas barang batur. Sanggeus diayakeun pamariksaan sarta geus diputuskeun ku pangadilan, hukuman Rukala ditambah deui. Sarta lamun tetep dengan kaributan di jero panjara, Rukala bakal dikirimkeun ka Nusa Kambangan. Tulah wilakayan di kota Bandung para mitra, dipangisina ayeuna urang ngamalikan deui, jeung pangisina ayeuna urang malikan ka tukang. Nyaritakeun kaayaan hiji lembur anu katelah lembur moyan. Tisaprak Rukala jeung Indra dibawa ku wajib di eta lembur tara aya bancang pakeuh. Ayeun tentrem teu aya ributan, tara aya nu kapalingan, taya lantaran sileu Nyai ge tara kadenge aya bejana. Sabab geus dimurah ku aki sareung. Sanggeus liwat sababaraha bulan ka lembur moyan aya nu datang. Horeng aki sareung nu geus sibul tara datang, nu dijugjug imah bah wihara. Maksudna rek netelakeun tina perkara keamanan dinya. Da kabeneran bah wihara Muki Wanuhoe jeung Aki Saruni, harita Aki Saruni geus aya di pakarangan imah bah wihara. Punten, punten gunan. Aki Saruni uluk salam. Tilila ti jero imah kadenge aya nu leumpang kolotrak ngalaan tulak. Berai pantung muka ari loal bah wihara pisan. Puguh we mah bungah. Aloh aloh. Geuning aki mah ngalingi aki. Aduh. Dilawas dilawas di sumbing-sumbing sok lingi aki. Cek bah wihara. Soalnya karanya aki sarini seri, aki saruni seri pok najau. Hehehehe. Lantas jang wihara. Aki ente kumah aja mah. Pangesto aki mah ngalingi. Bah wihara marah main pisan. Kalacat aki saruni unggah gek diuk dina korsi parip-parip jeung bah wihara. Sangeunah aya nyarita torojol aya nu kaluar ti tengah imah. Horeng buratiah bojona bah wihara pok nanya ka bari manggu. Ieu ning aki panaraslami aki. Buratiah terus nyungan ka Aki Saruni ditampanan bari ngajawab. Hehe laras Nyai. Aki teh ngahaja ka dieu teh malih mah nyamejol aki teh kumaha jamang Nyai. Aki Saruni balik nanya. Dek murati ah diukula sanggeus tarap ti pok ngajawab. Pangesto aki abdi teh nuju damang ayeuna mah. Estu teu kirang sawios-wios malih mah meni asa tibra abdi teh aki. Monok ge tara aya aya garong tara aya bangsat tara aya riributan di dieu teh estu matak betah sareungna ieu tumanina aki. Cek murati ah meni marah mah. Ih nya nyuhun atuh Nyai. Da eta nu disuhunkeun siang kalayan wengi oge aki teh ngiring bingah upami kitu. Tedela ieu mah aya kamajuan di lembur urang teh. Rona nagara recit, lembur haneuteun pangeusina talalibra sare. Sareunang hade tiis ceuli herang mata. Duh, unggah aki teh. Aki Saruni ngebrehkeun eusi hatena. Da memang kitu nu sabenerna Aki Saruni ngarasa lugina hate asa leupa. Dan asal pasti nabang baluh muka cina berat. Lantaran tukang ganggu urang lembur teh, tetela murid napisan mata kacida bungah na arigus aman mah. Laras aki nanging hapunten we abdi teh moal wakat tiasa mantuan ngobrol itu kapa menuju gaduh pada malah di dapur. Nah we lajengkeun sareng si abahna. Permios aki di kantun heula. Burati ah tamada bari jungan tu ari Aki Saruni pok ngajawa. Oh nyamang atuh Nyai keun da aya jang wihara aki mah. Bungah we bisa tepung deui oge. Aki Saruni nyarita teu boleh seuri. Geus kitu mah leos Burati ah ka tukang tapi teu kusilina geus datang deui. Mawa cai enteh jeung lalawuhna. Sok atuh aki ngaleut, hatur lumayan aja mah. Bah wihara nawaran. Susu nawarkeun susuguh ka Aki Saruni. Nuhun ujang nuhun heug ditampa ku akinya. Hanya angpisan aki teh hayang minum di tata di mula ieu teh. Aki Saruni ngajawab bari narima susu.
Terus dibarengan ku bahwihara sanggeus ngarinumpok bahwihara namimitian muka obrolan kalayan daria. Sanya saki, abdi teh kalintang bingana nanging bisa gede ngunti bingah teh. Abdi teh ngaros panas saran ye teh. Milih aki ayah kapriyogian gabi, cuma ngadu gerasa urgen. Naon dimaksud ku aki teh? Bahwihara nanya barina itu. Ah, tu ayah naon-naon ujang aki mahayang ulin weh kadiyo. Kahiji sono kaujang sakuya warga. Aduh kaduana pedah geus lila teu nempo lembur moyan. Katiluna hayang nyaho kana kaayaan di dieu. Nagis aya kamajuan atawa acan. Kitu nu dimaksud ku aki teh. Rarasaan mah da moal matak jadi masalah keur ujang. Jawab aki Sami Daria Naker. Terus ngalinting rokok daun kawu. Oh, nyaduhun atu aki teh. Abdi ge katambi aya kitu mah. Bali sakedahna abdi teh ngadeuheus ka sabusu. Ari mah bet sabang sona geuning. Dengan suksanos itu, daya lepatnya kadi oge. Bagi cantos bakal ageng manfaatnya. Sekali deh, hadur nuhun aki. Oh, sabang suhina jam wihara. Aki ge sarua mucapkan nuhun ka ujang. Dugas nyampi kena kadatangan aki. Tapi disagijirin anu disebut tadi, memang aki daya perlu kadi deh. Ayah hiji perkara nukudu dicaritakan ka jam wihara deh. Aki Saruni eureuh heula nyaritana ari bahwihara rada ngaranjung pok nanya seung kaget. Aya naon aki? Mangga tu geura saurkeun. Ah, tu kudu leuwas, leuwas sabab lain perkara nu matak leuwas. Ieu mah perkara nu biasa, malah mangupa hiji kasalahan. Kasalahan nu dijieun ku aki sorangan, kieu geura jang wihara aki teh. Ngarasa boga dosa. Sabab geus boga murid nu doraka sarta ngarugikeun ka balarea. Malah kajang wihara pisan geus ngarugikeun. Datana sileu-sileunya jeung Sirukala teh dua murid aki. Kacida ngarugikeun nya. Apan bareto geus diterangkeun kajang wihara. Dan sajabat kitu aki teh perlu ngabejaan kajang wihara teh. Tina perkara sileunya nu bareto kungsi diudag ku aki teh. Teteh manina teh kabur ka kota. Sabab geus aya bejana nu katarima ku aki. Cenah mah sileunya jeung Sirukala geus dihukum dibanjeuy. Tapi mata kaget dua mangkeruk ngahiji deui sarta kalabur. Da ieu nu ngajadikeun pikiran aki teh. Umatak jang wihara perlu nyaho bisi sileunya jeung Sirukala baralik deui ka dieu sarta bisi ngakalakeun ka urang dieu. Khususna mah ka jang wihara da kitu nu dimaksud ku aki teh. Tapi nya mudah-mudahan we aya gunana pikeun jang wihara katut sakabeh urang lemur moyan. Apa naik geus nyaraho mah sigana bakal hati-hati kitu da. Rona leuwih giat kaamanan leuwih gesit digarawena sarta jang wihara bakal hati-hati dina ngajaga diri. Sabab teu mustahil lamun sileunya jeung Sirukala bakal ngakalakeun ka ujang da kitu. Sakitu we perlu nama kumaha ka hargi ku ujang. Cek Aki Sarumi nerangkeun pamanggihna ka bahwihara. Puguh bahwihara meuni ngarenyag sabab kakara harita aya deui beja. Ngeunaan sileu Nyai jeung Rukala. Sakedapan mah bahwihara ngahuleng bae. Mikiran caritaan Aki Sarumi sanggeus rada lila kakara nyarita deui. Mungut isaan ka geuning eta dua garong bakal bisa kabul ti panjara. Mun kitu mah lain jalma ata-ata sileu Nyai jeung si Rukala teki. Sabab ngajelema nu wae ka bisa jeung kawani nu mampu kabur di panjara teh. Numun aki ku ayeuna aki sumping ka dieu teh. Tangtos abdi bakal langkung hati-hati kanggo ngajaga diri katut kaayaan lembur di dieu sareng kaamanan. Nanging abdi teh aya keneh kapanasaran dupi aki teh mandak wartos pisan aduh. Da yakin teh wartos aki teh dugi ka aki teh. Bahwihara nanya deui ka Aki Saruni. Siga nu hayang yakin pisan. Kieu jang wihara aki teh salila nyaho salila naon nyaho kana kalakuan dua murid aki teh kurang ajar. Unggal poe aki teh sok tatanya ka nu pinter utamana mah ka nu ngarti kana kaayaan di kota. Sarta sok maca koran tadi dinya aki meunang katerangan ti jalma nu mineng nyaba ka kota sarta sok ngahaja aki teh hilung ngadengekeun beja nu ditulis dina koran. Hanya akal aki teh teu bisa maca. Kapaksa we ngan ukur ngadedengikeun batur. Tapi da aki teh percaya kana maca. Jadi yakin eta teh beja teh bener jang wihara.
Atu saja batik itu kulantaran aki teh ngarasa boga dosa ku jalan ngabogaan murid anu lurus kunyung nya aki teh terlat ngadedengekeun beja ngeunaan sileunya jeung sirukala teh. Jadi lamun aya naon-naon babari kadengin aku aki. Da kitu beja nu katarima ku aki di jang wihara. Kumaha kaharti ayeuna mah? Cek aki sarung. Diarita mun katagnaker. Estu lancara teu aya ngaralegna netelakeun yen bener-bener aku rejeng kaayaanana. Beda deui jeung ngabohong nyaritana teh tara lancar. Sodeuy.
Mitra kaum dangu, bahwihara meni ungut-ungutan manehna muji syukur pedagis mangih beja nu gede. Nu gede gunana sabab manehna sieun pisan ku garong teh. Aduh. Haduh nuhun ki abdi teh bingah nu daya papadana parantos diwartosan ku aki. Ku jalan kitu abdi bakal tiasa waspada sarta taki-taki bikin ngajaga diri sareng lemur gitu. Bili diranyah deui ku silunya jeung sirukala. Tahina abdi bade naros ka aki teh. Naon kapriyogian di sanesna? Bilih we, aya deui kapriyogian ka abdi. Mangga geura saurkeun ulah asa-asa aki. Bahwihara nanya deui bari ditu. Aki sarui gancang ngajawab. Ah, ngancak itu we pentingnya mah jang wihara. Kitu ge, manawi bahan kacampi ku jang wihara. Edang-edang kamu hiji pepeling subalos-ulah kajongjonan teuing urang teh kitu. Dan memang aki teh hayang nyarita ka jang wihara. Oma cing waspada dina nyang harupan hirup. Sabab loba pisan gogodana, utamana mah tina ancaman para penjahat. Sabab lain ngan sileunya jeung rukala bae tang tu aya leunu sejen. Da bugukaayan batan sakieu, urang desa satkeun ka cidaweuritna. Loba kakurang jeung loba pangabutuh nu teu kacumponan. Da ieu hiji perkara nu kudu diperhatikeun bener-bener. Sabab pikeun jalma, nu ipis iman mah kaayan kieu matak nungtun kana jurang kajahatan. Sabab pangabutuh hiji jalma, lamun teu kacumponan ku jalan halal atawa ku jalan wajar biasana sok wani nyorang ku jalan anu saieu. Sasar kitu. Contohnya hiji jalma nu sagala kurang, kaparengan kurang tahan dina nyang harupan gogoda jeung dodoja. Apan eta teh matak ngabuahkeun kajahatan. Lantaran butuh ku dahareun upamanya bae. Meuli teu boga duitna, minta eueuh nu mere, ngayu ka eueuh nu marcaya. Da siung teu dibayar, lamun geus kitu matak ngaruntakeun kana iman. Nu akhirna nekad. Neangan eta dahareun ku jalan sasar, contohna ku jalan maling, nipu, ku maksa atawa naon we. Da loba ari jalan kajahatan. Sakitu contohna teh. Tapi kitu ge lamun ningang ka jalma nu teu kuat nahan dodoja. Atawa ipis iman ceuk kasarna teh mah. Dari pikeun jalma nu sadar mah, nu tumarima kana kadar ti pangeran. Siga nama tepi kaki tu, serta mudah-mudahan sarerea sing kuat. Ulah tepikeun ka aya kajadian nu kitu. Tapi tangtuna bae aya oge, sok sanajan hiji dibanding sarebu. Tapi dia urang kudu waspada, sakitu amanah ti aki. Mudah-mudahan aya gunana jeung manfaatna pikeun ujang sakula warga. Cik aki seruni mepelingan ka bahwihara. Luhan kolot sok loba kamelang. Jeung kahariwang loba kasieun jeung loba nu dipikiran. Bisi anu loga kasorang, bisi anu ngarora kurang wibaha, kurang sabar dina nyaheupan sagarupa gogoda jeung dodoja. Sabab halangan jeung harungan dina ngoning hirup kacida lobana. Mana komo dina mangsa usum paceklik mah loba pikiranna. Nadenge ceritaan aki saruni kitu bahwihara meni bunga. Sabab geus aya nu mapelingan ka manehna hiji kolot anu geus legok tapak genteng kade. Aduh. Aduh nuhun aki, piwuruk tisahira aki ku abdi katampi. Mudah-mudahan we abdi sing tiasa ngalaksanakeunana. Utamina mah supados tiasa ngadalikeun hawa nafsu. Dina nyang hareupan kaayaan kieu. Dari kanggo abdi mah dugi ka janget ieu ge asa. Moal aya kakirangan dina perkawis bakal sadi dinten mah. Nyaing abdi teh kada hati-hati mayu. Itu panginten maksud aki dehnya. Bahwihara nyarita bari eta. Sirang hayang tegas pisan aki sarui meni urut-urutan pok ngajawab. Kitu maksud aki oge. Lain nyangka goreng ka jang wihara, tapi nu sejen anu kitu teh. Tapi tangtu ujang ge anu kasebut beunghar bakal kababawa buktina ku kajadian nu geus kaliwat. Apan bangsat jeung ngarung teh ngaranya iman nu beunghar lain. Ya res aki memang kada hati-hati sun. Jangan ingatkan sasaran juga rejul. Mudah-mudahan weh silinya ulah daratang dari kajil. Abdi masyion bisa imbari nanasa gitu. Bahwihara bangun kacina sian. Katara paruman rada ngariuk sang susah. Punya sing waspada weh ujang daki itu nu di pikiran ku aki oge. Matak maja datang kajil teh. Nah tak itu maksud deh tina awahingkunya ajeng melangkajang wihara. Cik aki seru ngangas kuri.
Katerangan geus kitu mah prung duanana ngarobrol meni uplek naker. Bahuliara kacina buahinana lantaran asa boga kolot nu bisa dipake tanggelan. Sasat jadi bunung pananggihan. Daki sarung imah nama janeris kolot ge pinuh ku elmu panemu loba jampe pamakena. Selang-selang tina ngobrol sok bari barang dahar, lantaran Bu Ratiah hideung nyadiakeun rupa-rupa kadaharan. Nusakira katarima ku Haji Aki-Aki. Sarupaning kadaharan haripu malah sakalian Aki Sarumi di subuhan dahar. Dengena tilalawara sasat dihormat pisan Aki Sarumi teh, kumah wihara dipupujuhkeun. Kira wanci asar Aki Sarumi pamitan, kumah wihara dijajapkeun nepi ka pakarangan. Semah jeung anu ngemah di semahan sarua ngarasa gembira sabab pada-pada meunang kauntungan. Sanggeus Aki Sarumi jauh bahwihara kakara asup deui ka imahna. Dikbuk dina porsi urang tadi leung bahwihara ngahuleng. Dikira naon-naon geus dicaritakeun tadi. Dina kaayaan kitu kuring Bu Ratiah nyampeurkeun. Geus diuk adu hareupan jeung bahwihara pok Bu Ratiah nyarita deui. Aya naon cenah sabenerna? Aki-aki teh abah meni jol deui ka dieu teh. Nabaraya abah teh ka dinya teh. Asa kakarawauh jeung kuring mah datu di dieu teh. Bu Ratiah nyarita bangun kurang panuju ka semahan ku Aki Sarumi. Atuh punggung bahwihara meni ngaranyu. Ih, nyarita teh naon mani teh datinga? Gagabah teh nyarita teh janggih hayu we. Eta kolot abah jeuleuh. Nah, ari mani hebat kurang ajar. Mungkin tu mah beungeut nyahareup ati mungkin mani teh meulihna. Hari hareup pun jiga nu heueuh ngahormat, ari geus jauh ku kulutus jeuleuh. Urang patut teh. Udah dibiasakeun pamali sia. Cek bahwihara meni bulan cereng. Tapi Bu Ratiah terlalu bae. Sigana teh caritaan bahwihara dianggap biasa, pok Bu Ratiah nempas deui. Oh, kolot abah teh. Nah, atuh kakaranya ho ayeuna. Kuduna mah heung ti bareto, ari mah nya boga kolot mah abah teh. Ih, mani masuk pikiranin wae boga bolo teh. Iya Ratiah, nu datang ka dieu teh apaan? Aki Sarumi jadi nu di heula mantuannya wak sirukala, garong nu kurang ajar daya. Pina ku mani boho deui. Cik bahwihara bari ngeucereun. Deh Bu Ratiah siri pok ngajawab. Ih, nyatang tuh we inget mah. Nanya kalo waktu na kaburu weak gitu teh. Terasa daya. Kemika di heula carios nyamung nu judulna nya eta Hembalik di Nusa Kambangan. Mangga para mitra sanes kirang sono Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ka sugri kaum dangu sami-sami ngadangukeun acara dongeng enteng. Ieu dongeng sakali deui judulna Hembalik di Nusa Kambangan karangan Ki Wiksa dina bagian ka-21. Insyaallah enging urang tepang deui dina bagian ka-22. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Mangga kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun. Wilujeng kantun bae permios.